Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, wadia balad dongeng tepas Sunda. Para mancawar salam dunia di mana wayayana. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang manya. Mugi-mugi sadayana tetap di peparinan kesehatan lahirna sinareng batinanya, dijembarkan manana, digampilkan rizkina, dilancarkan segala rupi urusanana. Mungguh Allah Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Pamirsa sadayana, alhamdulillah, wengi ieu aki masih tiasa mancen tugas, tiasa ngalajengkeun hanca dongeng anu katunda kamari dina jejer carios Satria Langlang Jagatnya bagian anu ka hiji salapan-salapan ayeuna teh nincak kana bagian 189. Kumaha lalampahan Sanjaya Galunggung si jawara perang dewa dina ieu carios urang Bandungan we sesarengan sakedap deui. Kanggean nemian mancon nemian pisan ngadengukeun ieu dongeng mangga ulah asa-asanya kantun di-subscribe wae ditoel palebah tombol loncengna supados naon supados aya beja kana HP-na sewang-sewangan upami akina neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana parantos subscribe like komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya boh ka Facebook Instagram Telegram sareng anu sanesna. Ayo urang sebarkeun sesarengan supados dongeng Sunda tetep nanjer, tetep rame, tetep waluya di nagri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ge Sunda. Amparkeun deui ah samakna sor bajigur sareng aya channel prot oge kulub syukna. Mangga kaparayun sadayana prung. Dewa Rayu gogorowokan, nyamat-nyamat ngarana Lancang Puri. Blesat manehna lumpat tarik bari terus nyebut-nyebut ngaran Lancang Puri. Sanjaya ngerasa karunya ningali kayaan dewa racun kawas kitu. Karunya deudeuh, lamun diantep bisa-bisa manehna jadi saurang tukang maksa mirusa anu jahat. Sabab pasti manehna teh nyangka unggal awewe anu kapanggih atau papanggih jeung dirina disangkana Lancang Puri. Bieu bae ge tangkaran nu jeung landak dianggapna Lancang Puri. Kudu disalametkeun ieu mah. Kusabab ngarasa karunya, Sanjaya teh lumpat nuturkeun Dewa Rayu. Sanjaya teu ngagunakeun gerakan silumana sabab manehna bisa mastikeun ka mana arah lumpatna Dewa Rayu. Ku ngadedengekeun suara gorowokna anu teureun-eureun terus-terusan nyambat-nyambat ngaranna Lancang Puri. Tapi ngadadak suara jorowokna Dewa Rayu teh ngiles. Sanjaya leungiteun udaganana. Ka mana mengkolna si tolohyor teh? Sanjaya bingung, pikeunang tugeun arah sabab disabudeureun dirina teu kadenge aya kakategan jantung jalma sejen. Sanjaya mutuskeun pikeun terus lumpat ka arah kaler kawas anu tadi dituju ku Dewa Rayu.
Pikir Sanjaya paling gede warayu teh gagancangan ngagancangan lumpat na sabab hayang gerak-gerak manggihan lancang puri. Jog Sanjaya anjog ka hiji basisir. Sanjaya neuteup ka arah laut. Tapi teu katempo aya dewa rayu dina umplukan batu-batu karang atawa di cai laut. Nu katempo ukur sting siriwikna lamak anu mawa budah laut ka basisir. Kamana ngilas nasi sadu teh? Sigana manehna ngarubah arah tadi teh. Gerendeng Sanjaya bari masih neuteup panonna ka arah laut. Dina kahayaan kitu ngadadak Sanjaya teh ngarasakeun aya gelombang panas anu ngarah kana tonggongna. Jawara pedang dewa gendak ngajaul ka luhur. Tuluy salto sakali. Wut juralit. Clek. Sanjaya turun di hiji umplukan batu karang anu rada rata. Sedengkeun gelombang panas anu mangrupa sinar beureum dina wujud peso balati. Ngadius nganca batu karang anu nolol ka luhur cai. Batu karang ancur teu mangrupa. Nu narajang ka Sanjaya teh si horeng urat setan manehna kaluar nembongkeun dirina ti satukangeun tatangkalan. Teu kudu rawa carita. Kaula nyaho, anjeun anu geus milu campur kana urusan kaula jeung lancang puri. Ceuk urat setan. Si horeng maurat setan teh telumpat jauh harita teh. Manehna balik deui sabab hayang nyaho kayaan lancang puri. Nah lancang puri teh tiwas atawa ukur tatuparna. Akhirna urat setan apal sagalana sabab harita manehna nyamuni bari ngadedengekeun sakabeh obrolanna lancang puri jeung Sanjaya. Oge kayaan dewa rayu sarta datangna Nyai Gandrik. Urat setan kakarak harita nempo rupana jawara pedang dewa anu salila ieu loba dicaritakeun jeung diobrolkeun ku jalma-jalma dunya pasilatan. Sawaktu Sanjaya lumpat nuturkeun dewa rayu tea, urat setan oge nuturkeun Sanjaya. Manehna neneangan kasempetan anu hade pikeun males narajang ka Sanjaya sabab ngarasa teu ngeunah hate. Panarajang na kalancang puri teh digagalkeun ku Sanjaya tapi ka dirina ngalaman tatu. Sawaktu di basisir eta, sawaktu Sanjaya keur nonggongan ka arah dirina, mangrupakeun kasempatan hade pikeun urat setan narajang sanajan geuning teu mawa hasil. Kuring mah ukur nyegah sangka naranjeun teu silih paehan. Cek Sanjaya ngajawab kana caritaan ti urat setan. Urat setan teh teu nyarita deui. Manehna langsung ngagerakeun leungeuna nyokot dua peso hiber pakarangna anu aya dina cangkengna. Plower wudu, dua peso hiber ngablesat ka arah Sanjaya. Sanjaya teu incah balilahan manehna masih nangtung di luhureun batu karang. Sawaktu dua peso geus satengah jalan, Sanjaya ngagupaikeun leungeun katuhuna ka arah peso. Plesat dua peso hiber teh ngadadak ngabalik arah, ayeuna mah narajang kana bogana. Urat setan ngaranjug reuwas, gancang manehna ngagajleng ka belah katuhu, pikeun nyinggahan pesona sorangan. Wudut, jerep-jerep. Dua peso langsung nancep dina tangkal waru. Tangkal waru saharita ngaburuk dina palebah batangna anu katanceban. Hewat oge budak teh. Gerentas urat setan. Urat setan ngadorongkeun dua dampal leungeuna sakaligus bunyai besar. Aya dua sinar biru anu ngabentar kawas kilat ka arah jawara pedang dewa. Sanjaya galunggung ngagajleng ka luhur tuluy salto ka arah hareup. Jorelat. Juralit kalayang jeleg. Sedengkeun dua kilat teh ngahanca kana batu karang urut nangtungna anu bieu. Pledak, jeget, brai. Batu karang hancur paberencai bari jeung geus tutung hideung.
Urat setan anu penasaran maju nyebrutkeun pada patuhuna anu geus dieusi ku tanaga jeruk ngarah kana dada jawara perang dewa nu katempo masih mesem tetep tenang. Katenangan sanjaya eta karasana kurat setan mah kawas anu nyapelekeun ka dirina. Angin panas mihlaan nebak kana dadana sanjaya galunggung. Sanjaya hari tengah giwar kebelah kencah plos tenggelan urat setan ukur ngahancangin. Sanjaya males narajang berup katiuhuna ngadius ngalakan acareham menjadi lawan, tapi urat setan anumi bana gerakan kilat kentang ngalelepken sirahna. Hiuk sewuk plos tenggelan Sanjaya oge poos. Urat setan beri dongko maneh nanyodokin purup katuhuna kana iga burung na Sanjaya disusul tepus ku babadan suku kencana anu ngarah kana bitisna jawara pedang dewa. Sanjaya harita gentak ngawangun jurus kincir muir dina lewi awakna muter ke belah kenca kalayang clek maneh na pindah tempat. Aina mah geus aya disagigireun urat setan. Urat setan anu tenggelan jeung babadan suku na poos. Harita ngarasakeun aya angin anu nebak kana pundukna apal kana pibahayaeun. Urat setan gancang ngagerentel ka arah hareup. Plos. Ketigan leungeun ka tu Sanjaya anu ngarah kana punduk urat setan teh ukur ngahanca tempat kosong. Jenggelek. Urat setan gancang nangtung ranggenek manehna masang kuda-kuda anyarna. Bari ngegero urat setan ngegajleng seibas dada, dua dampal leungeuna digentakeun sakaligus, sakali ieu mah Sanjaya henteu ngagiwar. Manehna hayang apal sakumaha kakuatan tenaga jero urat setan. Serangan urat setan dipapag ku dua dampal leungeun Sanjaya anu dieusi ku aji kalabang geni. Wudut tes dua. Sinar beureum ngaburinya sawaktu dua dampal leungeun jawara pedang dewa teh diadu teuas jeung sapasang dampal leungeuna urat setan. Urat setan awakna ngajuralit ka tukang tuluy ngagedebut labu. Tapi urat setan teh gancang ngajenggelek hudang deui. Manehna niupan dua dampal leungeun anu karasa panas nyanyautan bari jeung ngeluunkeun haseup warna beureum. Ya budak, bener-bener aya sian. Tenaga jerona aya di saluhureun aing geuningan wah. Coba dijajal di kusinar balati demit. Gerentes hatena urat setan. Urat setan harita ngagentakeun leungeun kencana. Tina leungeun jubah nanu logor teh ngablesat hiji sinar beureum anu ngawujud peso balati. Sinar beureum ngablesat hibertarik nyamar ka arah Sanjaya. Sanjaya gancang ngawatek aji sayuti cahaya. Dampal leungeun katuhuna meber ka hareup diarahkeun kana sinar beureum anu keur ngablesur ka arah dirina. Dadak-dadak kana tuh sinar beureum teh eureun ngarandeg ngambang di tengah jalan, tapi saterusna memalik tuluy ngadius dina gerakan leuwih gancang. Kiwari narajang kana bogana bari jeung jadi ngalobaan. Sinar beureum ngawujud peso teh jadi ayat tilu. Urat setan ngarenjak ruas ningali jurus balati demitna kalakah malik narajang ka arah dirina bari jeung ngalobaan sarta datangna leuwih cepet. Urat setan ngegejleng ka katuh bari langsung ngagerenelkeun badana ngajauhan. Tilu sinar beureum nyewuk ngahanca kana tilu tangka kalapa anu harita ngajajar di sisi basisir. Tilu tangka kalapa langsung bareulah jadi potongan sagara deleungeun orok sarta numpuk dina urut tangkalna. Urat setan pias beungeutna
maneh na ngusap punukna anu karasa tiris. Edan, pangabisana lain lalawarakan ieu mah. Pantesan ngaranna jadi sabibir hiji di kalangan tokoh-tokoh kolot. Hari hade aing ulah manjangkeun urusan jeung manehna. Gerentes hatena urat setan. Urat setan teh sadar lamun dirina moal bisa ngarubuhkeun jawara pedang dewa lamun tarung secara satria. Jadi urat setan mutuskeun pikeun ngeureunkeun eta tarung. Jawara pedang dewa. Di antara urang ayeuna eueuh urusan nanaon. Kaulah nganu kurek ingatkan, ulah deui-deui nyampuran urusan kaulah jeung rancang puri. Anjeun teh teu apal, saha anu sabenerna rancang puri? Manehna teh lain awewe bener. Anjeun geus bisa meunteun ku jurusna bae ge. Kawas jurus racun edan geugeut. Anu kena kajijaka anu ngarana dewa rayu eta. Eta racun tehese dimusnahkeun ana. Salian timuaneh na bakal jadi kaedanan kulancang puri sata bakal ngalampiaskeun nafsuna kanaun bae atawa kasahabae. Lamun dina waktu tilu poe teu diubaran, sarap-sarapna teh bakal ruksak. Utekna jajantungna sarta bobogaanna bakal buruk. Anjeun teh tengah bohong ieu teh urat setan. Cik Sanjaya cangcaya kana caritana urat setan. Lamun anjeun teu percaya, sok bae teangan dewa racun sanggeusna tilu poe. Pasti anjeun manggihan layona dina kaayaan geus buruk. Eta ge lamun dewa racuna teu kaburu dipaehan ku batur, sawab ngalakukeun paksaan ka jalma sejen. Walon urat setan. Lamun kitu, kuring menta ubar panawar eta racun, ceuk Sanjaya deui. Kaula teu mibanda panawar eta racun, sawab jurus racun edan geugeut mah lain jurus warisan teh yang guru kami. Eta jurus mah nu ngajarkeun nana ge Nyai Ganrik bibina rancang puri. Lamun anjeun butuh panawarna mentana ka Nyai Ganrik lain ka kaula. Tapi na kaula sangsi, lamun Nyai Ganrik daek mikeun ubar eta racun. Sabab sifat eta awewe teh licik jeung jahat. Kaula amit ayeuna keneh. Urat setan malikin badana tapi gerakan akatahan ku sorana Sanjaya. Kehila urat setan. Urat setan malikin di badana. Ya naon Sanjaya. Kuring rek tumanya. Sakanya hukuring anjen jeng lancang puri tetarung. Ku sabab merebutkin hiji pusaka. Nah pusaka naon anu diperebutkin ku anjen duaan teh. Ulah salempang urat setan. Kuring mah muamilu. Muarek milu merebutkeun eta pusaka. Kuring mah ngan saukur hayang nyaho. Cek Sanjaya bari neuteup ka urat setan. Kuring teh lain jalma bodoh belegu gie jawara pedang dewa. Kuring teu bisa nyebutkeunana. Sawab anjeun kalaku mah wakal milu merebutkeunana lamun apal kana pusaka. Kaula tembung aya pihak sejen anu milu merebutkeun eta pusaka. Walon urat setan keukeuh embung nyebutkeun. Kuring janji. Muarek milu merebutkeunana lamun anjeun daek nyebutkeunana. Ampura. Kuring keur buru-buru. Kudu ngudag lancang puri jeung bibinya. Lamun kuring telat eta pusaka bisa-bisa geus dipibanda ku maranehna. Geus nyarita kitu mah. Urat setan teh langsung malikeun badana sarta ngeblesat gancang ngejat di hareupeun jawara pedang dewa.
Sebenarnya mah Sanjaya teh bisa bae ngudagurat setan, tapi Sanjaya leuwih mikiran ngeunaan racun edan geget. Nah bener teu bisa diubaran. Nah bener nu boga ubarna ukur Nyai Gandrik. Keur ngahulang sorangan kitu Sanjaya dikagetkeun ku datangna hiji bayangan anu datang ngadadak ti arah sejen. Kolebat kalayang jeleg eta bayangan teh ngajelma jadi saurang jalma anu mibanda pangawakan gendut. Beungeutna galak sangar, kulit beungeutna hideung, halisna kanal ngajedig. Kumisna oge baplang sangat dulang. Panona rubak, sedengken buukna kanal panjang satak-tak diikat kulawon biru anu panjang ngagebay. Make papakean sing sarwa hejo. Tapi bajuna teu dikancingkeun. Dadana anu buluan herang ngaliglag jelas ka tembong. Eta jalma make gelang bahar di leungeun kencana. Sedengken pakarang anu nyelap dina cangkengna mangrupa hiji bedog anu gagangna teh ukiran hulu lodaya. Umurna 50 tahunan tapi buukna can katempo aya huisan. Eta jalma luak liuk culang cileung kawas aya anu keur diteteangan. Serem pisan beungeut ieu jalma, pikir Sanjaya. Pasti jalma na teh galak, babari ambek, gampang kasigung, kasigeung, sarta babari pikeun nyabut nyawa batur. Beungeutna anu pikasieuneun kieu bisa ngelehkeun wawanen batur samemeh tarung jeung manehna. Tapi saha ieu jalmanya anu sabenerna? Kakarak ayeuna aing panggih jeung potongan kawas kieu ye. Panon rubakna masih culang cileung leungeuna sakali-kali ngusapan kumisna. Gayana bener-bener pikasieuneun. Naon maksud anjeun nepungan kuring di dieu paman? Tanya Sanjaya. Nyarita sopan tapi tetap waspada. Kuring teh neangan saurang jalma. Walon eta lalaki. Sanjaya ngagebeg reuwas kacida bari nahan seuri dina hate. Beuh. Pohara, sorana kawas awewe ogo. Kawas wanu japingitan anu keur kasmaran. Idih. Amit-amit. Geuntes Sanjaya. Kagugu ku sorangan. Kunaon cungar cengir? Cek eta jalma bari ngadeukeut ku gaya gutak-gitak anu kawas awewe. Idih. Kunaon ieu seuri-seuri wae kitu? Mani geuleuh. Eta jalma nyiwit kana leungeun Sanjaya, ciwitanana laun teu karasa nyeri tapi justru nyeun Sanjaya hayang seuri pisan. Akhirna mah Sanjaya teh nyakakak seuri bari nungkup bibirna ku leungeunna sorangan. Jalma gendut nu beungeutna sangar teh baeud. Ngabalieur miceun beungeut sakeudeung tuluy ngadilak centil bari leungeunna ngulinkeun tungtung bajuna. Diajak nyarita kala kacungar cengir bae. Centil pisan anjeun make sep. Cek eta jalma bari bibirna jubah jebi bener-bener kawas awewe anu keur sewot. Sanjaya sateka pula nahan seurina tapi tetep bae seuri Sanjaya teu bisa leungit. ngaran paman teh saha? Ulah nyebut kakuring paman atuh sebut bae ibi gitu. Cek eta jalma centil pisan. Atawa sebut baenya yayang gitu. Sanjaya kapaksa ngabalieur nonggongan eta jalma anu beungeutna ganas tapi sikepna salembut parawan pingitan. Sanjaya nu kangen lain ku sabab geuleuh tapi nyumputkeun seurina nu tanpa sora. Eta seuri teh nyeun awak Sanjaya oyag-oyagan. Si gendut jadi beuki ngadeukeut sarta nyiwit kana cangkengna Sanjaya. Naon ni seuri wae resep sukanya. Tangtu bae Sanjaya masih can bisa ngeureunkeun seurina. Pikeun Sanjaya
pedana banget jeung gaya sarta sora pikalucuan pisan. Sebab karak harita sanjaya manggihan jalma nurupana angker sadis tapi gayana kawas awewe ogo. Kasep ya tetep kuring sok tetep kadie ya gerak. Ceketa jalma barinya kelan lengan sanjaya tidak malik. Sanjaya maksakan maneh nahan hayang sirina maneh netep banget pikasianin eta. Tadi teh anjeun teh nanya ngaran kuring lain. Nya, bener. Punten nya. Sabab urang teh kakarak ayeuna papanggih. Julukan atawa gelar kuring teh mun hayang nyaho mah Lodaya Jalu. Lodaya Jalu. Sanjaya teu kuat nahan seurina. Tetep nyengir sabab ari ngaran jeung julukan mah gagah tapi gayana cumentil. Seremnya, serem pan julukan kuring teh atuh. Seremnya, serem. Nya serem, serem pisan. Aduh, asli mah seurina pamirsa aduh. Buntennya. tapi ngaran asli anjeun desa. Sanjaya nungkup deui beungeutna. Ngaran asli kuring aya ngapal kitu. Ngaran kuring teh Karina Tosi Kusuma Sirna disingkatna Kartokusir. Sanjaya ngagagak seuri. Kabayang kumaha hayang seurina Sanjaya ngadengengaran geulis kawas kitu anu disingkat jadi Kartokusir. Teu aneh deui lamun Sanjaya ngagigik nahan seurina anu matak nyeri kana kulit beuteung. Lodaya Jalu neutup Sanjaya anu bobongkokan bari nonggongan dirina bari jeung jebi baeut. Sigana ku sabab teu kuat nahan jengkel. Disengsirikeun bae tita tadi Kartokusir teh ngajejek bujur Sanjaya lumayan tarik. Hiuk cedak. Tolonyong bru. Sanjaya nyuksruk nyungsep kana pasir basisir. Seurina ngadadak eureun sabab reuwas narima tajongan anu tarik kacida dina bujurna. Cungcurungan anak karasa linu. Sanjaya gancang hudang tapi manehna teu amek. Seurina sakuat tenaga ditahan tapi tetap bae aya sesa seurina anu katempo. Keur kitu kahayang jorelat seuleuk kedebut aya nu loncat tuluy labu. Pemirsa. Aduh. Barang hudang cioreng saurang awewe tengah tubuh di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko sedengkeun leungeun katuhna nyeklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eta teh saha ieu kasep? Saha eta? Manis serem kitu nya rek nawaran ieu ge aug ibisieun nempona ieu. Geus ulah ditawaran bikeun wae. Kuring diborong eta augna geus geura tutup Pamirsa sadayana sakitu heula dongengna nya Kartokusir. Karina Tosi Kusuma Sirna nya pamirsa. Cag urang teundeun heula dianeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda dihanjuang siang geusan aleueun lalampahan Sanjaya dina lakon Satria Langlang Jagatnya bagian anu 189. Urang sampeur di bagian anu salajengna. Sakitu heula nu tiasa kapihatur akina amit mungkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.